make lalangit engke mah ieuna lampuna dipasangkan kitu nya. Mangga. Ya stop kontakna teh ya. Mangga. Sabar hiji tah, hiji. Bisa kan? Biasa. Heeh, 2 3 4 5 genap. Ke stop kontak. Oke, dugi ka dieu. Halangitanana. Boleh. Aduh, kumaha, Bu? Mana celana teh? Enggak, tadinya mau dicuci, takut nggak kering. Nggak usah, tadi cuci sendiri aja. Kenapa jadi senyum-senyum Ibu teh? Enggak ada, itu apa namanya? Itu udah oke. Udah oke tuh celana saya dijahit. Udah oke, udah cakep. Oh, cakep lumayan lah. Heeh. Celana mah tergantung yang make, celana cakep juga yang makainya jelek mah jelek we celana. Emang oke. Nah, makanya buat yang cakep, saya pantun ya, Pak. Heeh. Apa katanya ada pantun segala? Pantun, kena-kenangan. Nah, apa Bu pantunnya? Jalan-jalan ke Kalijati. Heeh. Terus? Makan sekuteng enak sekali. Heeh, terus? Aku suka Bapak Dedi. Heeh. Orangnya ganteng dan baik hati. Eta mah jauh, Bu. Saya mah enggak, ente ganteng, ente baik hatinya lumayan we sakieu mah. Nanti kalau mau ke Babakan Jakarta sebelah kanan, naon teh gang naon atuh ari Ibu teh? Gang Sawo ada penjahit, namanya Ibu siapa? Pak Ipat. Ada Po Ipat, jahitannya bagus tuh. Ayo. Bagi mereka yang punya istri bawelnya luar biasa, bawa ke sini aja dijahit. Pernah dia. Bohong ya, Saya suka, waktu saya pakai kaos yang kemarin tuh, pertama saya pindah ke sini kata Pak Ida, "Pok, itu kan temennya Bang Otom," kata Pak Ida nih. Oh. Saya bilang gini, "Masa sih Pak Ida, ini kan Bupati Purwakarta." Ih, nggak percaya, kata dia gitu ya. Ram, kurang kali tuh, kasa, rumahna itu sa? Amin. Hah? Ayo. Set, eta tadi jeung kolam pancing. Eta kolam pancing. Iya, kolam pancing. Tes mulai dipancing ke. Atas. Mas rame. Ya paling hari libur pun rame. Ini mah ada kabur corona teh nya. Amin teh urusan lauk jeung embe batur Ahmad Amin leuwih ripuh ti Padastam. Padastam mah embena masih boga 2 ge pamare. Pambagi 2. Ahmad Amin mah can boga pisan. Dek sabab embena eueuh jaluna 2 tahun. Oke deh teh. Aya tuh nuker musik mah. Tuh aya tuh itu lain. Kala. Oh nya dia Mana? eta nu bor sana. Ieu meureun. Pulang ya. Karena di dia. Di balong. Oke itu tuh pointer. Di mana? Terang. Oh. Dulu dia mengerjakan ini, dia ngegali kolam ini Ahmad Amin. Ini kolam pancing ini bukan. Di mana cenah? Pak. Hah? PUI. Di keneh. Iya. Jalannya jalan mana? Oh, geus balik. Jalanna ka ditu. Oh, pasar ringsingan atuh. Ngagawean naon di dieu? Han? Gampang. Ya Ahmad Amin, rombongan ngagawean dieu ngagali. Oh, sareng abdi. Oh, jeung Akang duaan, Akang sana mina. Udin, Pak. Udin.
Urang mana? Orang dia asli Pak. Ayeuna keur ngagawean naon Ahmad Amina? Amat amin tah ngagawean dia teh ngagali eta Pak. Ngagali naon? Dia ngaratakeun dia. Oh iya. Oh, ngagali ieu ngaratakeun ieu. Mohon. Pacul ieu. Mohon. Anu boga balongna saha ieu teh? Payuan. Pak Iwan, urang Situ Biuk. Mohon eta 2. Oh, asal mah kan rukun awi ieu teh. Mohon Pak. Ini jadi balong. Balong. Serame nu ngeusepna. Alhamdulillah. Rame. Tiap hari naon rame. Tiap hari Minggu Sistem ngeusepna kumaha di dieu? sistem galat model ieu deui Pak. Heeh. Galatama. Galatama deui. Oh. Jadi nu boga lauk dihitung lauk kilo. Kilo. Anu ieu mah urusan manehna we nya. Sakilo sabaraha ngusep di dieu? Sakilo di dia 3 hiji Pak. 10.000. Ahan laukna dibalikeun deui. Henteu dicanda. Bisa ngan murah, pan lauk teh geus 35.000 luk mas teh eta teh. Mohon. Kan bisa ngajual lauk murah gitu kumaha? nyandak di ditu di Jatiluhur. Luhur. Pan di Jatiluhur geus rada mahal luk mas teh. Dulu pada mah anjeunna ngirimna kan 2 okat tadi. Oh, 24.000. Oh, abdi biasa meuli lauk 30 lauk Cijame. Mohon si jambe buat 7. 27 Iya. ngirim ka dieu. Oh, Jatiluhur 24. Dijual di dia 30. 3 hiji. 3 hiji kabagian keneh. Bagian kene 7.000. 7.000 tinu sakilo. Nya lamun 3 ton mah tiap minggu kaangkat. Halus. Acan Pak. Can rame pisan. Jangan. Oh, nya sok atuh. Itu rombonganan itu ngusepnan itu. Itu rombongan kilo gebrus Pak. Kilo gebrus teh kumaha? Jadi ngilo langsung digebruskeun gitu. Ngilo meuli heula lauk di dieu. Mohon. Meuli di dieu. Mohon. Gebruskeun. Iya. Engke lamunang laukna Canda penyalira. sameunangna. Samunang. Nah, lamun nyesa balong laukna Biasanya milik di ieu deui. nu boga balong Mancing disebutna kilo gebrus. deui. Iya. Oh, nu mun nyesa milik nu boga balong. Mohon. Oh, mun teu nyesa. Untuk nyesanya alhamdulillah. Tapi kan nu boga balong geus ngajual lauk. Mohon. Sarua kilo gebrus 30 hiji. Oh, nyesa. Ieu jeung rokok. Ya atur nuhun pisan Nya, Pak. nya beres. Buuk ngah aja di bereuman eta. Ya henteu Pak kelas ieu Pak. Asli. Asli. Tapi di bereuman ge alus tuh. Nyo bukna alus. Batur mah ngah aja ka salon yang di bereuman teh akang mah geus asli. Mahal tah buuk Asli teh. Pak dileutik keneh Pak. Oh, ti leutik geus beureum. Ai nu bodas asli teu leutik teh. Bodas mah henteu atuh. Oh, anyar. Ya itu urang kali ge baru belum kabeh. Ya atur nuhun pisan Pak. Yo. Cenah geus balik deui. Ah. Kurang neangan ka ditu. Arif, Eta teh ya balong saha di ditu teh? Taiwan. Iwan, saya teh sok ngaliekan sugan teh lain Ahmad Amin nu ngagaweanana. Awal itu pati. Mun ngaliwat kadinya teh sok ngalieuk kadinya. Citu wah dirobah jadi balong ieu teh. Sing horeng teh balad keur SMP nu ngrejakeunana. Kontraktorna ieu. Oh, ayeuna mah geus anggeus. Alhamdulillah Pak. Tinggal bagian naon? Kan pada yang ada warung. Warung. Ayeuna Pak Ahmad Amin ngagawean naon di dinya? Di ngagawir atau ngalebaran pinggiran Mapasan gawir. oh mapasan gawir boleh yang ada mal Tiba heula ti lulus SMP macul wae gawena. macul Tapi ka ayeuna. ya Tapi macul pamajikan rajin keneh geuningan. alhamdulillah Alhamdulillah si ibu dipacul keneh eta. Tadi buka budak orok keneh. Jadi ngingu teh embe. mbe Dua dua asalna. Ya. Embe saha eta teh? anu rayina Pak Iwan nu Ali Adina Pak Iwan nu Ali. Teu anakan-anakan. teu anak kan pas 2 tahun da tadina teh aya jaluna Oh we jaluna atuh ku bapak we. Aduh. Oh we jaluna nya. nya kamari teh meuli nu gaduh teh Jaluna. jaluna tapi goreng kurang macekna Oh, jaluna teh macekna kurang. Leuleus. Leuleus. Atuh bere obat. Aya ramuanana make akar eta, make akar ya make akar eurih atawa make jambe. Nya.
atawa nupang alus-alus nanya iya make bonteng. Ini bonteng. Heeh, meh kuat mah bonteng na dadak nasupkeun. Insyaallah eta meh bikangna paet. Lain anakan atuh. Lah. Itu insyaallah paet. Gitu. Oh, ka dieu. Da sama geus boga eme ayeuna mah. Gitu. Ya sok ningal di YouTube ya. Jadi ari ieu naon ieu teh urusan ieu. Bak lele. Ieu kumaha dongengna ieu teh? Ieu modal di saha tadina bak lele? Ieu modal di saha tadina? Modal nyair. Sabaraha modal bak lele? Ya terpalna 400. Terus Iya nama awina mah ngalah sorangan. awina ngalah sorangan, terpalna 400. Di abdi aya program biovlog. Bak lele nu make bak. Mohon. Bakna geus aya. Arek. Nguruskeun. Pakanana mana dibere, arek. Gitu. Gitu iya urusan ieu ke urang benerkeun nya, usaha lele nu bener. Nah, gitu. Ayeuna urusan me, ieu teh serius me teh. Serius. Ya, rasa ka dia. Serius. Bena. Kadi atuh ibuna, kadi aduh. Serius ya teh? Serius. Ieu teh kira hareuneuna tuh model kieu. Ya, kanu gaduh teh tos nyarios nya lemang jagung we meset deui. Oh, geus rayagung meuli deui. Jaluna. Ini balatak ieu na aing mah. Ting sasapu tuh di mah teh. Mbekna mah bikangna mah alus. Mbek naon ieu teh? Me Ottawa saur. Etawa. Mbek etawa me nama gitu aya susuan. Ya, cuma jarang di alat. Jarang dialalah repuh urang mah. Ayeuna rencanana kumaha urusan permean? Ya, Arek ngingu mah. insyaallah memang ada. Lamun arek ngingu, engke dikirim bikangna 2. Nya. Bikangna 2 jeung nu padastam ke ditambahan hiji deui ewang. Jadi jaluna hiji. Tapi nu sorangan ieu mah lain selain nu batur deui. Gitu. Mun anakan teh nu bapa langsung. Gitu. Ngan wayahna rumus nu tadi, lamun jaluna kurang kuat macakna make bonteng. Gitu. Bonteng jeung ieu minuman. Aya minumanana Krating Deng baheula mah nya, tong nyebut merek sebenarnya mah. Krating Dengna diinum, bontengna colokkeun. Oh ieu teh, nya geus ke bikangna ke dikirim. Jadi kan urusan 2 ya, nu kudu dilakonan ayeuna. Urusan lele jeung urusan me. Tapi boga syarat. Kadi si ibuna ka dieu, kuring mah kudu aya syaratna heula. Ka dieu. Kudu aya syaratna. Kuring daek ngirim embe, 3 bikang 2 jalu hiji. Eta nu hak nu ece. Nah, ngabantu. Tapi wayahna kudu bebersih. Ulah pabalatak ieu. Aing mah maunya babaturan Dedi Mulya di pabalatak. Muni kieu no, ampun ting. Itu dialak keneh digantung-gantungkeun tangkal ya. Henteu. Atuh dikumahakeun atuh dikumpulkeun. Ieu naon ieu? Bapana tuh dasna beli ka ieu deui. Ya beling. Dikumpulkeun, dieukeun. Di wadahan atuh. Kudu bersih. Sabab embe ge bakal hirupna sehat lamun kandangna bersih. Gitu. Lamun kandangna kotor mah embe ge kana moal sehat. Gitu. Bapak Ahmad Amin. Oh, Ahmad Kamin. Oh gitu. Winya apal ieu mah. Oh, mantan geus eureun jadi lurahna. Oh, sok sering amprok pan baheula. Sok ngirim bakakak malah. Ayeuna lurahna saha? Ayayan. Yayan. Tepang oge teh. Ieu ngaraja ieu teh, porsi teh dikieukeun. Men. Ieu me. Ieu imahna. Nu kahiji imahna geus ribeun, nu kadua nu bogana jorok. Jorok ieu kusen ku teh caroplok ieu na.
Ai Pak Lurah di dia lagi. Kali pulang. Oh, alhamdulillah ini Pak Lurah. Teh sabaraha tahun nih ranji lurah teh? 2. Beres. Ka dieu wayahna, Bu, ka dieu Bu, sok ku abdi dibantuan peternakan lelena jeung mbena, jeung dibenerkeun ieu kusena. Tapi kudu apik. Ya, kudu daek bebersih di dieu barudakna. Nya. Ulang harulang wae. Eta sakieu pabeuleut pabalatakna budak mah jadi keneh aing teh ngarti. Dagang. Tapi ka ayeuna dagang surabi, dagang sayuran batur di tengah. oh iya dagang. Tuh dagang usaha mah sarere alus dagang naon? Dagang surabi, Bapak. Dagang surabi terus? Sayuran batur. Dagang surabi modal saha? Modalnya lira, Terus nya lamun aya keneh modalna ayeuna. Berbor. Henteu modalna usaha. menyalira. Oh. Eta leletikan, Pak. Sabaraha dagang itu sayuran modalna? Ai dagang sayuran mah eta mah da nu nitip, Bapak. Mangidarkeun. Nya. Batur boga modal sabaraha? Duka. Boga modal sabaraha? Nya aya 100.000 paling. paling ge alit atuh. Nah, sabaraha? Nya duka da abdi mah cuman ieu hungkul. Lamun ece dagang sorangan bisa teu? Nah, biasa, cuman kan ai gaduh murang kali mah sesah Bapak kan Sesah naonna? Ai dagang nu batur bisa ai kan ai nu batur mah Bapak cuman dititipkeun ka abi kitu. Nah, terus? Abi kuriling jadi si murang kali dia. Anya teh naon kitu ge nu balanyana Bapak ka pasar isuk-isuk. Bisa kan? Bisa. Biasa ke jalan raya dah Bapak ieu mah. Kunaon Aya saumna? motorna oge. Kumaha? Teu tiasa ke jalan Tong raya. kanu motorna teh kahareup dihareup naik angkot. Jadi ulah loba alasan hirup teu maju. Jadi lamun make argumentasi, nah hari dagang nu batur teu bisa dagang sorangan. Da batur bisa dagang sorangan. Henteu. Cing logikana nu bener atuh. Ya serius. Arek dagang sorangan moal. Insyaallah. Henteu ulah waka ngomong modal, saya mah nanya heula, arek dagang sorangan moal. Insyaallah, Pak. Hah? Insyaallah. Arek. Ya dagang sorangan mulai isukan. Tapi nitip, nu meuli teh bakal meuli lamun berseka. Saya ngabejan ibu kurang berseka. Nya, hese berseka. Nyen budak bisa sasapu hese. Nya, serius ya. Jadi lamun hayang hirup maju, mau miti isukan bersih heula di dieu. Nangke di lauk segala macam dikirim. Tapi kudu boga semangat berubah heula. Nya, kemarin nitipan nepi ka dieu, di dieu. Kamari dititipan kok, Di? Nya. Geus 2 kali yang nitip ya. Oh. Atuh nuhun Bapak. Dipakai naon kamari? Kangge maser ieu Naon? kali. Naon? Anting. Anting? Nya. Dipakai meuli anting lain pakai modal. Pan ayeuna teh. Dibere amplop dipakai meuli anting. Ayeuna kade kudu pakai modal. Subuh balanja sayur, dagang sayur kesorangan. Oke? Oke. Heeh, lamun teu daek ganti salakina. Nya, ayo ikan. Nya. Pareslam ayo. Nuhun. Ayo sok. Ayo. Siapa? Ayo, mangga. Nuhun ya, mangga nuhun. Hati-hati Pak Haji. Nuhun, Bapak, mangga nuhun. Balura mangga. Ka abdi ka Dede ngereskeun be. Mun. Nuhun. Mangga nuhun. Ibu lurah sana, ibu lurah mana tadi? Ieu putra Pak Lurah. Iya, Nu bungsu. mun. Putrana mana? Ya tak acan gaduh ya. Oh, gadis keneh. Mun awit tos gaduh putra. Ternyata ieu putrana. Aneh. Ya. Mangga nuhun teh. Nuhun. Pak mangga. Udah nuhun. Dastam ripuh. Ieu leuwih ripuh di Dastam ya. Dastam mah anakna sarakola. Di Garawe. Hiji digawe, jadi lulusan SMA. Ngakola. Tanah boga. Sana janu bapak ge.
tinggal boga we. Ya lu wih ribu tam satu ngali. Baturan teh. Boga budak leutik deh. Geus tam ge budak leutik 4 tahun kan? Ieu mah 1 tahun leutik keneh. Keluar sekolah tadi emang ngangon, Pak. Oh, keluar sekolah teh ngangon. Ngangon sapi. Oh, keluar sekolah SMP ngangon sapi. Ngangon sapi. Keluar sekolah SMP ngangon sapi. Ngangon sapi. Dan teruskan sekolah eta mah nya. Teu, nepi ka Udah SMP. sama terus sekolahna ngan garung. Nah, Plot pisan. uguh tepang kada teh. Aya mah kolot pisan. Ahmad Kamil lebih siga kolot pisan. Tapi bangetnya siga kolot, kahandapna mah jag-jag keneh. Eta bisa kan nyen budak. Ripuh kaluhurna, kahandapna gagah keneh Ahmad Kamil. Ya kayak kaditu bingung, Pak. Sekolotnya Nya. budak leutik keneh pisan. Bagian putrana. Aduh, lieur ya ge. Oh, ieu boga budak 4 tahun ge lieur. Heeh. Kuluna mah geus anggeus ya teh nya. Kadana mah Da geus gede budak nu SMA tuh kunaon hari teh nyeun deui. ada bukan. Ai kira-kira piliereun mah, tapi ulah nyebutkeun piliereun da setiap budak aya rezekina. Da eta mah geus jadi takdir urang anak mah masing-masing rezeki. Insyaallah kayak rezeki. Di rezekian ku Gusti Allah. Sing yakin we da eta mah geus jadi. Gitu. Ahmad Kamil Dasta 4 tahun, saya 2 tahun hiang. Ahmad Kamil 1 tahun. Itu tiba heula. Ieu mah sabaraha keur sama SMP di dieu. Ah, dia mah teu nambihan teu iya. Sakieu we. Yang paling nambihan sabaraha hiji. Tapi tukang jahit ge asal orang Jakarta. Ternyata mah ngagaleuh nu orang ieu nu Pak Cupen. Oh, salakena orang Purwodadi. Mohon sarogena. Ieu teh riwayatna disebut babakan Jakarta, naon urang Jakarta ngababakan di dieu tadina. Ya dulunya ya orang Betawi. Oh di dieu teh. Pindah ka dieu. Urang Jakarta ngababakan di dieu, urang Iya. Betawi. Aya sabaraha urang nu urang Betawi di dieu? Dulu Ayeuna gitu aya keneh teu, masih keneh inget manehna teh urang Betawi, Oh ya, paling tinggal anak-anaknya. anak-anakna. Tapi ngomongnya bahasa Indonesia geus teh boleh di dieu. Bahasa Indonesia. Oh, babakan Jakarta teh baheula ngomongna bahasa Indonesia, Betawian. Iya. Oh, jadi pada dastam ge kabawa ku Betawian. Aku Betawi. Ai pada dastam mah sebenarnya asli urang dieu, Asli lain urang Betawi. Asli Sunda. Asli Sunda sabab Iya. dastam teh turunan Lebak Siu sadesa jeung saya. Iya. Oh, tam ya maneh teh turunan sadesa jeung urang sia teh. Aki orang itu, Pak. Heeh, aki dastam teh urang Lebak Siu. Lebak Siu teh sadesa jeung urang desana jeung Sukasari sia teh baheula teh turunan di Sukasari. Lebak Siu. Jadi hari teh ngomong dastam ari luh gaya bahasa Indonesia teh geus kabawakeun lingkungan di dieu. Oh, gayana Jakartaan. Jakarta. Oh. Gitu. Oh, gayana Jakartaan nya. Ya udah. Panang. Saya turunnya terus mana? Aya kena acara. Gitu. Kayak ka dia deui meureun disukan urusan bayaran. Sanggeus nganggeus pagawean. Ngomong nya. Siap. Siap. Nuhun nya, kakak dia deui urusan bayaran. Siap, beres.